Apakah benar kita sudah merdeka sedangkan aparat dan pejabat kita banyak yang membackingi terhadap kemaksiatan? Betul tidak? Siga nunya dipilih ku rakyat kalahkah waos tapi teu aya buktos. Maka kalau memang di negara ini masih banyak pejabat-pejabat anu korup, Jawa Timur, Jawa Barat, nu dilaluhur mah geuningan marakmut, marakmur nu dihandap mah lolobana malarat. Diuruskeunana teh deui ku Kejagung keneh majarkeun teh supaya tidak ada gesekan. Masih emut Pak na TV? Ketua Komisi 3 Sah Habibur Rahman dilimpahkan ke Kejagung supaya tidak ada gesekan. Pertanyaanana rek aya gesekan rek eueuh kudu balik pokoknya mah kira-kira ayeuna nu mungkar perlu dibuka kulil haqqo walau kana murran. Di mana ente? Di Ciborong. Di Blok Rebo. Sabaraha kudu ngomean dia kunci ka abdi mah 15 juta. Ulah geuningan. Eta mah bari nyampeurkeun ka malaikat. Cicing keur ente 5 juta, keur urang 5 juta. Tah 3 juta orang sinagawekeun ka orang Jepang aya sesa 2 juta didegungkeun ku malaikat. Emang di negara maneh ambeh lancar main sogok wae tah gambaran teu aneh di Indonesia mah lamun sagala lancar kudu main tah. Araya kene aya tuh geningannya subhanallah tipes subhanallah. Urang wihan sakali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar wa ja'alal laila rahatan lil anam wa ja'alal arda mihada wal jibala autada. Ashhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahul huda bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Faya ayyuhal hadirun al kiramil bararah tadabbaru wa tafakkaru qaulallahi ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masalul ladzina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamasalil ankabut ittakhadat baitan wa inna awhanal buyuti labaitil ankabut law kanu ya'lamun. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabbah. Al-hadis. Hadirin sadayana kaum muslimin wal muslimat anu sami-sami dimuliakeun ku Allah. Tipayun sugrianing puji urang sanggakeun ka Gusti Nu Maha Suci anu mudah-mudahan sing bisa jadi panghias kana ati. Sugrianing puja urang sanggakeun kadat Allah anu maha kawasa anu mudah-mudahan sing bisa jadi panghias kana rasa. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina ieu wengi urang sadayana warga Blok Rebo
tiasa riung mung pulung bongkok ngaronyok hempak berbayaksa dina raraga nakorupkeun diri dalam rangka memperingati HUT RI yang ke-81. Mudah-mudahan sadaya anu kampel ayeuna isuk jaganing pageto bisa dikempelkeun sasarengan di surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bingah ibu bapak hadir dina ieu wengi bingah. Alhamdulillah walaupun katinggal ku abi sebagian tos aya nu janten korban suasana. Aya nu geus tunduh korban suasana, aya nu nyarande nu nyang hunjar. Subhanallahnya, mudah-mudahan lengkah urang sadaya dicatat janten amal soleh monggo Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Salawat beserta salam semoga tetap tercurahkan kepada pahlawan revolusioner Islam. Dialah pendobrak kebatilan, dialah penegak keadilan, dialah penumpas segala kemusyrikan. Habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka para kulawargina para sahabat, tabiin itba'ut tabiin. Tug akhirna ya Allah dugikeun ka urang sadaya nu sami-sami hadir. Sinareng kulawarga urang sadaya sok sanaos urang rumaos bobolokot ku dosa, tapi urang sadayana isuk jaganing pageto ya Allah kempelkeun sasarengan di surgana Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kusim kuring dipihormat pangersa para guru-guru urang, para kiai, para ulama, para asatid wal asatidah, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para agnia, donatur, oge wabil khusus para panitia penyelenggara. Hassalallahu maqasidahum fid dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak sadayana hormaten simkuring, mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu araya, ibu-ibu, bapak-bapak, pemuda-pemuda aya, subhanallah, ku acara Agustusan ayeuna ternyata bukan hanya sekedar hiburan, tapi diselenggarakan berupa pengajian. Semoga ini menjadi wasilah, jadi jembatan apa yang diharapkan oleh warga masyarakat Blok Rebo dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Parawan aya parawan, duda ya duda, janda ya janda. Palebah mana janda? Subhanallah, kumpul sadayananya. Hadirin anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hapunten tadi ngantosan pangintennya. Ye pembawa acara simkuring rada macet tadi teh. Tapi lebih baik terjebak oleh macet di jalan asal sampai tujuan daripada terjebak oleh perasaan hati tetapi tidak menemukan kepastian. Tah kieu anjing ibu-ibu. Subhanallah. Bu, dina media mah disebatkeun simkuring teh Ustaz Jetli. Media. Bisi aya nu naroskeun kunaon bet disebat Ustaz Jetli, urang perkenalan heula. Keun nya nembe tabu salapan. Kunaon cenah, kan ada istilah urang kenalan heula siap wios. Nah, karena ada istilah tak kenal makanya tak sayang makanya tak. Wis eta si bapa meuni tarik apal. Tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Napangkeun abdi nami Lukman Ar-Rosyidi, lahir di Bandung asli, alamat di Jalan Kebon Jati RW hiji, anu bumina caket cetiti tukang surabi.
bilih Bu Pak tepang jeung abdi kade ulah pahili sabab abdi gaduh ciri anu pasini naon cirina matana sipit bagaikan jetli senyumnya manis menggoda hati. Batu kumaha abdi. Ibu hadirin sadayana simkuring subhanallah ngaraos bingah ya hadir di Cikijing sabab kapungkur abdi di Cikijing oge lumayan rada lami sakola di aliyah BKMU matak abdi posting di FB manawi aya ibu kepala Bu Ade Pak Ustad karo rompok da caket cenah kitu aduh isin abdi baheula di Cikijing teh bangor Kang Iwan tapi bangor-bangor oge sok jadi utusan ari lomba pidato mah alhamdulillah dugikeun ka Cirebon mah tepi Pak malah di kecamatan Cikijing simkuring kantos tampil harita jadi bangor-bangor oge lumayan rada dipikanya aku bapak kepala harita mah Pak Maksum almarhum tos almarhum subhanallah bingah salam silaturahmi kasadayana mudah-mudahan hal ieu sesuai sareng naon anu didawuhkeun ku Rasulullah man ahabba ayyub satolahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi pal yasil rohimah lamun urang ayeuna hayang dijembarkeun dina masalah rizkina dipanjangkeun masalah yuswana maka kedah seueur silaturahmi insyaallah bapak jeung ibu cantangtu ayeuna bisa kumpul ngariung kieu lamun lain dina acara pengajian leres teu nah tak subhanallah abdi ngaraos bingah ieu acara bisa terselenggara sabab nama kerjasama antara ulama dengan umaro komo ayeuna dipanitiaan ku para pemuda leres dirojong teh para pemuda dirojong naon sababna punten Pak Kiai ayeuna sabangsa urang nungga sepuh lamun diibaratkeun cek ilmu alat macana nu kolot mah pi ilmadi nya mabniun alal pati geus patah teh patah we teu bisa berubah tapi lamun pemuda itu adalah fi'il mudhari bisa yadribu bisa lam yadrib bisa lan yadriba maka kalau daerah ieu blok Rebo punten kalau ingin ada perubahan kepada segala sesuatu yang lebih baik maka berikanlah kesempatan kepada para pemuda hidup pemuda tah gitu kumaha ayeuna peran kolot ngarojong ngarahkeun leres pangalamanana ilmuna sok rojong naon sababiahna apan genah ari ngaran pemuda mah subabul yaum rijalul god pemuda hari ini adalah pemimpin di masa yang akan datang betul tidak nah alhamdulillah hadirin sadayana subhanallah simkuring ngaraos bingah dina danget ieu matak ayeuna cenah tadi teh acarana naon memperingati HUT RI yang ke-81 tahun urang sami-sami sharing we ieu mah da insyaallah ari ilmu mah apaan abdi ge kapungkur ngaos ti Bandung ka Cikijing Pak saguru simkuring Kiai Opan ti Sindang Hurip pun guru ngan kapungkur nuju anjeunna dakwah ka ditu ka dieu simkuring termasuk salah sawiya santri anu sok dicacana gitu jadi ari ilmu mah Cikijing mah subhanallah di Kadu Gede abi kantos nya di Wahdatul Ummah di Sindang Hurip di Darussalam kapungkur abi nuju beres SD ka Jawa pondok modern gitu ngan kusabab di pondok modern ngaraos kirang dina lajeng di Sindang Hurip lajeng di Wahdatul Ummah di Bojong Kadu Gede subhanallah tapi ngan kitu we Kang ngan ulin we jeung ulin ari ilmu mah persis siga ibu-ibu di dieu tolabul ilmi 17 tahun kalah kasaragam we nu numpuk teh da ditanya ilmu mah tumhiho lain barho deui tumhiho naon ari tumhiho teh tuman hilap jeung tuman tah kitu leres Bu hampura ce ieu mah di ditu di Ciroyom di Bandung abdi moal ngomongkeun orang dieu erek ngomongkeun orang Bandung mengpeng jarauh ke abdi di Bandung ngaji
orang omongkeun orang blok Rebo sugan teu arapaleun insya Allah. Bu Pak hadirin sadayana nu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, hatur nuhun wasilahna Kang Iwan nya abdi tiasa silaturahmi ka dieu subhanallah sing janten ganjaran sing janten ladang ibadah kanggo sadayana. Bu Pak siap ngawas siapnya 81 tahun yang lalu tepatnya tanggal 17 Agustus 1945 Bung Karno dan Bung Hatta mewakili bangsa Indonesia telah memproklamirkan kemerdekaan Indonesia mewakili bangsa Indonesia. Subhanallah ya. Nah ini adalah isyarat bahwa orang kudu perlu meneruskan perjuangan para pahlawan. Tuh tingali tutunggul anu tingguruntul nu gugur di luhur kubur, tetangger anu ngahempak di taman pahlawan. Punten eta tutunggul lain tempat pamunjungan, punten eta tetangger lain tempat pamujaan, tapi harewos beja keur urang ye anu hirup aya di zaman kemerdekaan. Yuk urang teruskan perjuangan para pahlawan, para kiai, para sesepuh urang. Ayeuna urang kumaha tataros. Kenapa mereka bisa mendapatkan kemerdekaan? Tentu bagi saya jawabannya adalah karena mereka bersatu. Betul tidak? Teruskan ke urang pepeling bahwa salah satu untuk meneruskan perjuangan kemerdekaan Indonesia, maka warga nu aya di Blok Rebo umat kudu tetap terus bersatu nya. Eta teh ngelingan ka urang sarerea nya. Pertanyaan antara merdeka dan tidak merdeka pokona mah urang yeuh nu aya di handap teruskan perjuangan para pahlawan urang dengan cara bersatu. Kenapa mesti bersatu? Pak, keterangan menjelaskan la islama illa bil jamaah. Ciri orang Islam itu adalah berjamaah. Kudu kompak orang Cikijing, betul tidak? Kudu bersatu orang Islam itu. Bahkan dengan orang non muslim pun tetap harus bersatu. Sok tingali ayeuna contona cek dina keterangan Pak, al mu'minu kal jasadil wahid. Orang mukmin itu harus bagaikan tubuh yang satu, betul tidak? Ayeuna abi bade naros ka ibu-ibu, ari anu osok ngalasa lapar naon Bu? Perut, patuangan, betul Pak? Nah, maka lihat ketika sekarang perut lapar, maka yang bekerja bukanlah hanya perut saja. Maka iya perut Pak wawartos ka komandan, saha komandana? Otak. Cek perut tak aya naon euy, ieu kuring lapar tak, maka dikomandoan ku otak suku gawe anjeun. Rek naon? Itu beteung lapareun, maka suku ngagidig ka dapur leres teu. Geus kitu otak nitah deui panon gawe anjeun. Aya naon kitu? Tingali suku bisi nyasab ka cai, da eta erek nyokot sangu beteung lapareun. Geus kitu Pak, leungeun titah digawe, leungeun gawe anjeun. Comot cenah cokot eta sangu dina jero mejikom, pindahkeun eurihkeun kana piring, terus bawa ka meja makan. Geus kitu irung gawe anjeun. Ambean eta sangu bisi haseum. Ngilu gawe irung. Terus geus kitu kumaha? Letah, waos sagala rupa nepikeun ka dikunyah, nepikeun ka ditelena. Alhamdulillah Pak, eta beteung anu tadina lapar tapi sababiahna kerjasama seluruh tubuh yang ada di sini beteung ngarasa wareg. Leres teu? Suku geus gawe, alhamdulillah cenah abdi anu ngagidigna ka dapur jeung balik deui kana meja makan, panon anu ningalina, leungeun nu ngeurihkeunana, terus naon irung nu ngambeuna kabeh gawe. Aya nu teu gawe diantara maraneh kabeh aya cenah. Nu mana tempat cicingna? Eta cenah nu dina jero kolor. Si eta mah teu milu gawe. Cicing we anteng, padahal sakali aya boga kahayang.
sagala ngotepang lamun saya tangges aya kahayang. Laras Pak? Laras Bu? Nanya ke ibu. Ya, manyun lamun geus teu dibere teh. Matak ieu di Blok Rebo, Pak, lamun misalna aya acara Agustusan atau acara PHBI heug aya nu teu ngiluan aranan wae si tah kitu. Yo, batur guyub ngilu gawe si eta mah cicing we. Nya, nu kitu teh nu aya dina jero tah kitu hadirin sana. Perlu guyub bagaimana tidak indah. Jangan kedepankan masalah perbedaan. Setuju enggak? Siap? Bu, Pak. Anu nangtukeun nangka asak. Sok aya di dia kebon. Aya kebon di dia. Poho deui abi teh. Ya. Padahal baheula mah pangulinan. Tapi da ieu mah kaasupna kota nya. Abi mah di Maniis. Nangka asak Pak, nangka asak sok. Lamun cek panon ciri nangka asak naon? Koneng. Apakah semua yang menentukan nangka asak itu koneng? Maaf, 1000 maaf. Da cek ceuli mah nangka anu asak teh lain anu koneng. Cek ceuli mah ciri nangka asak teh nyaeta anu ngagedeblu. Res, ibu boga tangkal nangka asak, keur ngeunah-ngeunah eta ibu nyeuseuh atau bapak keur ngopi bari udud, gedeblu. Aya nu ragrag, asak sigana nangka gitu. Apaleun eta nangka asak ceuk ceuli mah ngagedeblu. Tapi apa kata hidung? Punten. Ciri nangka asak lain koneng, ciri nangka asak lain ngagedeblu, tapi cek irung mah ciri nangka asak teh seungit. Beda-beda Pak. Ya, satu hal bisa berbeda pandangan. Apakah cukup dengan itu? Punten 1000 punten. Ciri nangka asak lain anu koneng, ciri nangka asak lain anu ngagedeblu, ciri nangka asak lain anu seungit, tapi cek letah ciri nangka asak anis. Beda pandangan tapi tara pernah pasea. Leres. Sugan pernah ibu ngadengi aya ceuli ngagaplok kana irung. Dayanya. Itulah pentingnya umat Islam bersatu. Ya, leres teh. Rek di Bandung, rek di Cikijing, rek di mana wae, erek NU, erek Muhammadiyah, erek Persis, erek LDI, bahkan sekarang diakui Pak. Itu bersatu. Bahkan di Bandung maloba, alhamdulillah orang Cina anu arasup Islam. Tuh salah sayjina mana? Tingali. Laras. Abi kan disebat orang jetli, itu jetlong. Tinggal pa laraina asli. Mun abi mah Islam tiba heula, anjeunna mah Islam tiba baheula. Tiba heula, tiba baheula. Subhanallah. Laras. Aya orang Cina asup Islam, alhamdulillah. Di Bandung. Ngagidig Pak. Ngabring. Ditanya ku tatanggana, "Koh, mau kemana koh?" "Hayya, oe mau masuk Islam." "Itu siapa aja koh?" "Ini orang tua oe, ini istri oe, ini anak oe, ini oe. Jadi kita keluarga oe-oean." Orang Cina. Asli Kang loba orang Cina sok tinggali di gang minyak tanah di Andir gitu. Tuh keluargana asup Islam sadayana. Datang kau keluarga oe-oean. Geus kitu teh ibu bapak datang ka bumi Ustad. Koh mau apa? Mau masuk Islam. Dipaksa tidak? Oh tidak. Kenapa engkau masuk Islam? Oe seneng sama orang Islam. Itu orang Islam suka liungan, ya, likit-likit liungan, likit-likit hajatan, mau masukin litit hajatan, motong litit
hajatan senang cenah eta keluarga si Ahok. Oh gitu kah? Oke, sekarang dibimbing baca syahadat. Ayo kok dibimbing baca syahadat. Asyhadu, asadu, ko, ashadu, asadu, gitu kan. Ashadu, Allah, alaha, illallah, kok nggak pakai H gitu. Carita nate beres we. Bunga sakeluarga indungna pamajikanna budakna jeung si engko eta kabeh asup Islam. Ye persatuan. Si engko bunga luar biasa. Bari hayang diajar Islam teh lamun keur salse teh pedah sok ngadengen sok sholawatan. Si engko hayang ngiluan sholawatan nya. Ngan teu apaleun lagam. Maka si engko make lagam Tai Chi Master. Apa? Latullahu salamullahu ala toha rasulillah. Maka latullahu salamullahu ala yasin. Pan gitu ayo orang Cina namanya. Tai Chi Master dia kan gitunya. Hadirin sadayana. Subhanallah, kabeneran asup Islamna si engkote tanggal 25 Rowah ajengan. Berarti 5 poe deui karena bulan puasa. Tulila asup bulan Ramadan ko omat puasa. Oh siap Pak Ustad. Enggak boleh makan, siap. Enggak boleh minum, siap Pak Ustad. Engkau sekarang udah mu'allaf, alhamdulillah. Disangkana kusi engko ari bulan puasa teh disangkana teu meunang dahar sangu wungkul jeung nginum cai herang wungkul. Isukna pas puasa si engko lapar, hanya lapar, tapi ada Indomie. Si engko ninyuh Indomie sapoe beak 5 bungkus. Kopi 3 gelas. Rokok nasa bungkus kapanggiheun ku Kiai ko hanya we bikin los we punya jantung Pak Ustad. Engkau puasa enggak? Puasa Pak Ustad. Kenapa? Ini makan Indomie habis berapa? 5 bungkus. Kopi 3 gelas, rokok 1 bungkus, malah we udah celutat-celitit sama istri we. Puasa itu bukan hanya tidak makan nasi putih dan minum air putih saja, semuanya juga tidak boleh sampai maghrib. Bu, Pak, pertarosanana singko dosa teu eta puasana kusabab dahar Indomie 5. Kunaon sabab jahil makzur. Kabodohan singko sababiahna kusabab naon dihampura atuh da karek asup Islam. Penting keur urang mah, urang alhamdulillah loba umat-umat anu lain asup kana Islam sehingga urang bisa babarengan la islama illa bil jamaah. Salat taraweh Kang Iwan kabeneran kaburitan ngahiji di tukang jeung nu tukang hareureuy teh geuningan. Salat aya keneh di dieu nu kitu mun salat taraweh singko kabagian sabaris jeung nu hareureuy Kang. Geus kadengkek teh, geus katajong teh, Gusti si engko balik teh heula. Pak Ustad, saya tidak mau dulu salat taraweh. Sakit kenapa? Saya belum bisa gelutna. Disangkana ku si engko eta gelut teh bagian tina rukun salat taraweh. Mau latihan dulu Tai Chi Master engke geus bisa ngajingkang karek ngilu salat taraweh. Ieu mah carita orang Cina da rupa-rupa Kangnya. Carita orang Cina anu asup Islam, subhanallah. Ibu-ibu hadirin sadayana nu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang langsung lebet. Nya. Pertanyaan ayeuna dina masalah HUT RI anu ka-81
terlepas daripada semua perayaan yang ada, ya, hakikat nama Gusti Allah, syariatna para pejuang-pejuang nu aya di urang sarerea. Apakah betul ayeuna urang benar-benar geus merdeka atau acan? Pasti semua di sini punya jawaban tertentu. Abi rek nanya ka ibu-ibu, ari ibu-ibu geus dimerdekakeun ku salaki? Cicing bapak abi nanya ka ibu-ibu. Pak Ustad, abi teh capek, aduh ya Allah, cenah, hei bu, capekna ibu adalah jalan menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak capekna ngurus rumah tangga adalah pintu menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitu. Tapi yang lebih penting daripada itu semua, yuk orang candak sakedik keterangan berdasarkan kitab. Imam Abu Lais As-Samarqandi pernah menyatakan, ya, bahwasana anjeunna nyarioskeun, ya, innalaka arba'atum minal a'da allazi la budda tujahidu minal a'da kula wahidin minhum. Pak, merdeka hakikatna Gusti Allah, syariatnya adalah para pejuang, tapi yang lebih penting daripada itu, maka tetap orang masih berjuang dengan 4 hal anu kudu ku urang di perangan dina kahirupan sapopoe. Betul Indonesia sudah merdeka, tapi kita tidak boleh berleha-leha. Kita tidak boleh lupa diri bahwa berdasarkan Imam Abu Lais As-Samarqandi ada 4 hal yang tidak boleh kita biarkan dan justru tetap harus kita lawan. Sebagai orang yang beriman, sebagai orang Islam. Naon atuh? Hiji, ibu bapak lamun hayang panggih jeung kabagjaan kahirupan, maka berdasarkan keterangan itu diantaranya adalah yang harus kita lawan dalam kehidupan sehari-hari adalah hubud dunia. Naon cenah? Terlalu cinta terhadap dunia. Kenapa Pak Ustadz? Keterangan Al-Quran menyatakan pala tagurronnakumul hayatad dunya. Hati-hati, hei ibu-ibu, hei bapak-bapak nu aya di Blok Rebo, jangan sampai Anda tertipu oleh dunia. Nah, jadi ulah nung naneng kitu wae Pak, ya. Urang teh ulah sampai tertipu ku dunia. Naon sababna? Ari ngaran tukang tipu kira-kira nguntungkeun atau ngarugikeun? Hah? Saya nu ngomong nguntungkeun? Ya, ari tukang tipu keur urang nguntungkeun atau ngarugikeun? Ngarugikeun. Sok jalma ayeuna lamun terlalu cinta terhadap dunia, Pak, maka hirupna bakal sarakah, hak harta rakyat bakal dihakan. Benar tuh? Oh, zaman ayeuna Gusti. Sok tingali. Apakah benar kita sudah merdeka sedangkan aparat dan pejabat kita banyak yang membackingi terhadap kemaksiatan? Betul tidak? Siga nu nya dipilih ku rakyat kalahkah waos tapi teu aya buktos. Maka kalau memang di negara ini masih banyak pejabat-pejabat anu korup, Jawa Timur, Jawa Barat, nu dilaluhur mah geuningan marakmut, marakmur nu dihandap mah lolobana malah malarat. Bukti Pak anu saperti gitu teh. Sok tinggal ayeuna punten. Di zaman ayeuna lamun surat Al-Ankabut ayat 40 hiji Kang. Dina Al-Qur'an bilih bade dikorehan. Allah parantos ngadawuh masalul ladzina takhadhu min dzunillahi auliya'a kamasalil ankabut ittakhadat baitan wa inna auhanal buyut la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Eta saur Al-Qur'an ya berbicara masalah negara urang tentang hukum anu masih kene hukum rimba.
di mana yang kaya menindas yang lemah, yang kuat juga menindas yang lemah, anu miskin loba teu perhatikeun. Tinggal buktina Al-Ankabut ayat 40 hiji. Masalul ladzina takhadu min dunillahi auliya, perumpamaan seseorang apabila tidak menjadikan Allah sebagai sandaran. Para pejabat orang, para aparat orang, Pak, lamun teu bersandar ka Allah, maka eta teh teu beda ieu nyepeng amanat negara teh persis saperti kumaha lamat lancah nieun kana sarangna. Sok aya Pak lamat lancah nieun sarang nya. Negara yang lemah itu seperti itu. Inna auhanal buyut la baitil ankabut. Dalamat lancah masarangna Bu, nu beunang teh kunyunyut, nu beunang teh ngan saukur reungit. Kunyunyut anu beunang teh ngan saukur rametuk. Kunyunyut anu beunang teh ngan saukur laleur atau anu laleutik. Tapi ketika ayeuna hiber aya manu kapinis Pak, lain ngan saukur kandangna wungkul, tapi termasuk lamat lancahna oge ngiluhan hancur. Itulah gambaran non anu aya di negara urang Bu, Pak. Ketika hukum berpihak hanya kepada para pejabat, korupsi ratusan miliar bahkan triliunan, tapi mereka tidak dengan secara segera menuntaskan hukum-hukum nu aya. Nu puguh mah nu laleutik we saperti rametuk, laleur, rengit, eta mah langsung dihukumannya benang tara hese. Tapi koruptor bajingan negara ayeuna loba kene anu menguasai kekayaan Indonesia, betul enggak? Cenah cek beja Indonesia kaya dengan timahnya, cenah Indonesia teh kaya dengan tambangnya, lautannya, hutannya, tapi naha Bapak ari pemasukan negara lolobana tina pajak rakyat, bener teu? Kamana atuh hasil tambang? Kamana atuh hasil timah? Kamana atuh hasil tina hutan? Eta teh kudu jadi pertanyaan anu kudu beres. Dasim kuring mah yakin loba kene bajingan-bajingan anu rakus meakeun harta banda urang dengan cara seseorang. Kamari sabaraha? Duitna sabaraha? Sabaraha kilo nu kapanggih kamari? Nya, emasna 74,1. Gusti kabayang mun abdi boga emas sakitu, ku aing pamajikan dibelikeun anting sakilo di dieu sakilo di dieu. Kalungna 25 kilo sugan lempang bari kikieuan. Make gengge 5 kilo kabayang mun boga sakitu diuruskeun nana teh deui ku Kejagung keneh majarkeun teh supaya tidak ada gesekan. Masih emut Pak na TV? Ketua Komisi 3 Sah Habibur Rahman dilimpahkan ke Kejagung supaya tidak ada gesekan. Pertanyaanana rek aya gesekan rek eueuh kudu balik pokokna mah kira-kira ayeuna nu mungkar perlu dibuka. Kulil haqqo walau kana murran. Eta urang teh pa sabenerna mah hampurannya rakyat geus teu kudu loba mayar pajak. Bae uing mah rek dicirian oge. Soalna sumberna loba. Jadi lamun ayeuna masih kene loba koruptor yang bersebaran di Indonesia bahkan terus-terusan ayeuna dipake ku negara, berarti ceuk sim kuring mah negara Indonesia teh rakyatna can merdeka. Setuju tidak? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Urang umpamakeun Ibu, Bapak. Ieu huut, iya jukut, lain cai heuh ibaratna ieu teh. Cinta sok perutnya. Ibaratna huut, jukut, duit emas 74,1 kilogram. Barada Ibu. Datangkeun hayam. Sekali deui huut, jukut, emas, duit, ieu duit, ieu emas. Datangkeun hayam Bu. Ieu hayam ku hayam nu opat ieu bakal dicokot kabeh moal. Nu dicokot ku hayam pasti huut. Datangkeun domba, maka ku domba ieu moal dicokot kabeh. Nu didahar ku domba ngan saukur jukut. Datangkeun jelema,
Mana norek dicokot? Kabeh. Rasa. Ayeuna huut lebar lamun teu dicokot. Ayeuna jukut lebar cenah bisa dijual kanu boga domba. Duit puguh atuh emas komo 74,1 kilogram. Tah ngaran-ngaran sarakahna jalma mah bisa nepikeun ka kitu Pak Bu hadirin sadayana. Matak subhanallah ya Allah. Urang teh kudu leuwih dipepelingan atuh ku peringatan HUT RI ieu teh nya. Supaya orang benar-benar leuwih maju deui kumaha carana. Maka ketika sistem sudah salah, siapapun yang menjabatnya maka tidak akan pernah bertemu dengan kebenaran, betul tidak? Datang boro-boro ayeuna atuh tingkat luhur Pak, dihandap oge geus loba. Cenah Kang Iwan emut keneh teu aya carita, ieu mah carita Pak punten ieu, ambil hikmah. Harita teh aya sabaraha golongan jalma rek asup ka surga. Pas ku malaikat eta erek dibukakeun panto surga, kuncina teh macet. Alah geuningan ieu kuncina macet. Dioprek-oprek itu teu bisa. Nanyakeun lah kanu rek asup teh sanu bisa ngomean ieu kunci abdi cenah cek orang Jepang teh. Ngaranna teh Ajinomoto. Sabaraha ieu cenah? Terus dibuka ya maksudnya kanggo abdi hatur nuhun pangersa. Urang teraskeun heula hadirin sadayana. Rek arasup ka surga caritanana teh kuncina teh macet. Maka aya orang Jepang ngaranna teh Ajinomoto, dia cenah urang omekeun ngan wayahna mayar. Sabaraha mayarna 3 juta. Eueuh geuningan mahal-mahal teuing ngomengan kunci kudu 3 juta. Ih apaan cenah 3 juta teh 2 juta keur bahana 1 juta keur jasana. Geus kitu aya orang Amerika si Jos ngaranna teh mending kukuring leuwih hebat ngan wayahna kukuring mah bakal leuwih mahal sabaraha ku ente mayarna 5 juta. Nah geuningan leuwih mahal nu 2 jutana eta keur naon ngaranna teh observasi ditalitik deui supaya ulah ruksak deui. Nu 2 jutana keur bahan, nu 1 jutana keur jasa jadi 5 juta. Nu terakhir aya orang Indonesia lah cenah mending keneh ku urang. Di mana ente? Di Cibolong. Di Blok Rebo. Sabaraha kudu ngomean ieu kunci ka abdi mah 15 juta. Eueuh geuningan. Eta mah bari nyampeurkeun ka malaikat. Cicing keur ente 5 juta, keur urang 5 juta, tah 3 juta urang sina gawekeun ka orang Jepang aya sesa 2 juta. Didegungkeun ku malaikat, emang di negara maneh? Ambeh lancar main sogok wae. Tah gambaran teu aneh di Indonesia mah lamun sagala lancar kudu main. Tah eta teh gambaran deuh matak di urang Pak istilahna ye. Ya. Selagi sistemna ruksak maka tetap moal bisa Pak. Subhanallah atuh kumaha Gusti carana nu hade supaya orang bisa menemukan kemakmuran. Maka Allah ngadawuh hadirin dina surat Al-A'raf gitu. Alapunten bilih lepat. Walau anna ahlal qura amanu wat taqau lapatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ar. Bu, Pak, lamun urang hayang benar-benar menang kabarokahan maka teu aya deui kuncina nyaeta amanu wat taqwa. Kudu iman jeung takwa ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tinggal hadirin sadayana dina keteranganna bahwa salah sahiji anu kudu diperangan oge ku urang teh naon atuh diantarana nyaeta nu kadua ku hiji tadi naon kudu diperangan teh hubud dunia. Anu kadua nyaeta hawa nafsu. Ya. Matak Rasulullah kantos dadawuhan roja'na min jihadil asgor ila jihadil akbar. Ketika Rasulullah Pak pulang mendapatkan kemenangan dari perang Badar, maka Rasulullah menyampaikan kepada para sahabat, wahai para sahabat, kita ini baru pulang dari perang Badar.
yang merupakan perang kecil. Dan kita akan melanjutkan dengan perang yang besar. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, ma huwa jihadul akbar? Apa maksudnya dengan perang yang lebih besar? Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jihadul akbar nyaeta jihadun nafsi. Ya. Perang yang lebih besar daripada perang Badar adalah merupakan perang melawan hawa nafsu. Tuh hadirin sadana. Jadi kade ayeuna urang merdeka tapi nafsu urang tetap terkendalikan. Ya. Cek nafsu mah penting ayeuna nate mending kene gogoleran. Cek nafsu mah mending kene scroll HP atau cek nafsu mah urang teh ayeuna mending hiburan naon anu kira-kira matak ngeunakeun awak. Tapi tidak dengan seperti itu, karena itu adalah bagian daripada perang yang harus kita lanjutkan. Di antaranya adalah perang melawan hawa nafsu. Ya, dirin sadar zaman ayeuna alhamdulillah di dia pengajian leuwih loba. Lamun ayeuna bener nagara hayang maju hayang barokah kudu deket jeung ulama, kudu ariman jeung takwa. Di antarana hadir di pengajian. Salah sahiji anu bisa ya, ngahampura kana dosa urang teh di antarana nyaeta hadir di pengajian. Ieu kaitanana jeung kabarokahan iman jeung takwa ka Gusti Allah. Agustusan ngayakeun tablik akbar luar biasa. Sabab zaman ayeuna ibu bapak bahaya lamun jalma jauh tinu pengajian. Leres teh ajengan. Di kota mah komo bahkan ahapura di Cikijing loba. Awewe zaman ayeuna make baju paluhur-luhur, calana pahandap-handap, bujal palega-lega leres teu. Aya di dieu nu kitu. Hadirin sadar, barudak leutik ngomong teh da seutik-seutik ngomong teh naon anjing atuh leres teu. Gusti abdi we di Bandung keur pangajian rutinan ibu-ibu di Madrasah Al Munawwaroh Kang Iwan. Keur ngabahas kitab kadenge hareupeun madrasah teh barudak leutik tatajongan bola. Da eta didenge-dengekeun teh barudak bari najong teh jaba urang keur pangajian oper anjing. Asupkeun anjing. Ateul Bu, sim kuring mah ya Allah tutup heula ku kuring kitabna. Samperkeun barudak. Hei sia, laleutik keneh geus ngaromong wae anjing-anjingan teu ningali ieu keur aya rutinan. Cari cing we kieu. Sa tadi nu ngomong anjing. Cicing kieu. Awas, sakali deui kadenge ngomong anjing dibelah bolana. Sok awas. Sim kuring Malik karek ge dua lengkah ka tukang aya budak nu ngomong anjing teh sugan teh eueuh ustad cenah. Allah. Sok zaman ayeuna Kang. Bahkan sim kuring pernah ngawas daerah Parakan Muncang, Ranca Ekek Pak Haji. Ya. Pan daerah macet geuningan pabrik kahateknya. Meureun lambat panitia pemuda punten. Alu subhanallah jadi panitia acara PHBI harita. Ngan meureun kasala ngadagoan ustadnya lila-lila teuing datang. Eta pas kuring turun dina mobil dak kadenge pisan anjing ustadna datang cenah. Gusti Allah ieu bahasa kumaha teh zaman ayeuna ya Allah ya Karim. Matak bahaya ibu bapak lamun zaman ayeuna. Loba keneh jalma-jalma anu ngarumpak tunggul dirarud ratang catang dirumpak makana urang teh teu aya deui kewajiban sok hadir. Jalma anu hadir di pangajian termasuk model kieu dihampura dosana ku Gusti Allah. Salah sahiji jalan ngahapus dosa teh hadir di pangaosan. Ya. Timbul pertanyaan, Pak Ustad, kumaha cara dihampura dosana? Cek dina salah sahiji keterangan kitab ajengan salah sahiji cara ngahampura dosa teh jalanna nyaeta min unukiha, dicabut dosana teh tina pundukna.
Matak teu aneh lamun keur pangajian rutinan ajengannya loba ibu-ibu bapak-bapak komo nu geus karolot keur ngaji teh pundukna ka dieu tah. Sok aya manuk kitu pundukna eta teh min unukiha keur dicabutan dosana ku Gusti Allah. Leres. Unu rumah sama sareuri emak-emak kan. Gusti, di mana cabut dosana? Min unukiha nu karunya mah di abi aki-aki tukang sare. Ketika abi menerangkan bahwa sunnah samemeh sare teh aya 4, hiji maca bismillah, 2 maca istighfar, 3 maca sholawat, nu kaopatna nyaeta nyusur. Kadenge we ku aki-aki tukang sare dalamun salah dedengean teh sok salah meraktekeun. Kadenge na teh sunah nu kaopat teh lain nyusur. Tapi eueuh eran jadi eta subhanallah si aki corenghan. Saumur-umur aing ngilu pangajian kakara ngadenge horeng sunah samemeh sare teh nyusu. Da molor si aki. Balik pangajian teh lumpat nini horeng saumur-umur nyuhun susu deh. Nyuhun hulu saumur-umur nyuhun hulu kakara geningan eta sunah samemeh sare nyusu nini cenah. Dah cek saha aki ih cek Ustad Lukman tadi keur ngaji takrib lah sesat meureun ustad teh ih puguh kitabna puguh Quran ngajina oge. Da eta maksa hayang meraktekeun sunah. Gusti ya Allah sinini atunya wayahna we cenah kitu ngelehan. Bari berpikir kumaha carana ieu si aki bisa eureun tina sunah nyusu. Gusti bangsat ge teu daekeun asup Bu. Eta anakna meuni gede kitu cenah. Ya Allah, mimitina mah make batra wali. Ya Allah. Geus make segala rupa gitu ya dioda Gusti Allah. Sini nih teh datang Pak Ustad. Eta bener cek si aki cenah yen sunah memeh sare teh kudu nyusu. Cek saha? Cek si aki mah sare wae atuh da. Jadi naon nyusur nini nyusur lain nyusu cenah gitu. Ku gara-gara saya eta ya Allah geus dubaran ku batra wali terus ku naon teh anu biru teh naon? Nya. Geus ku cengek. Ih, eta ceuk si aki Gusti ieu mah rasa nano-nano cenah kabeh aya. Gusti. Tah, matak lamun keur ngaji ma oma tong loba sare bisi salah denge. Lamun salah denge mah kaditu nana teh salah meraktekeun. Kitu hadirin sadayana. Punten nya sok ayeuna mah urang merdeka kudu leuwih deukeut jeung pangajian. Naon sababna? Al-Qur'an tadi nyebatkeun Allah bakal mukakeun kabarokahan keur penduduk ieu negeri ketika urang amanu wattaqau lapatahna alaihim barokati minas samai wal ar. Sok aya pangaosan di dieu ajengan. Dinten naon di dieu mah? Ieu mah hampir unggal dinten di kampung Medangnya. Gus kaditu kadang eta teh matak bingung ka ajengan teh. Jamaah teh ieu deui mah nya urang nerangkeun materi nu sarua. Leres. Sok taroskeun aing mengaji ke masjid ieu jelmana ieu keneh. Masjid ka dieu ieu keneh. Ya Allah ya Robbi. Tapi Bu leresnya pokona saur Rasulullah man salaka tariqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bi tariqon ilal jannah. Sing sajalma anu ngaringankeun langkahna menuju pangajian ku Allah digampilkeun jalan menuju surga la Allah. Saur saha? Rasulullah anu nyebutkeun nana ge leres teu? Orang terpandang satu-satunya hamba Allah yang dipilih untuk membawa risalah. Cok. Sedangkan ari abi mah atulah ngajina oge min kitabin ila celiyin min celiyin ila biwirin. Sakitu kituna. Tapi Rasulullah subhanallah bade naros ibu ari Rasulullah osok ngabohong tara. Bapak Rasulullah sok ngabohong tara. Ari ieu nu nyompang mik. Sok tong asa-asa.
Jadi orang teh kudu bener-bener komo ayeuna sasih mulutnya orang teh atulkan gitu. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, nyontok karos. Rasulullah itu udah dijamin masuk surga belum? Sudah. Arya nu payunan ibu. Oh. Enggak ada jaminan saya masuk surga, komolah ayeuna namanya. Gitu. Tidak ada jaminan, tapi Rasulullah sudah dijamin. Pentingna orang di antara mahabbah ka Rasulullah sakantenan muludan punten nya. Yusarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Kelak orang di akhirat dikumpulkan jeung saha sareng anu ku urang dicintai. Jadi orang teh kedah mahabbah ka Rasulullah. Rasulullah, ibu, bapak, kira-kira lamun diibaratkan beliau itu berlian atau batu bata? Berlian, ari ieu. Sok tong asa-asa. Ari berlian murah mahal. Ari batu bata berarti abi teh jalma nuhun. Isti siga nu atoh. Ini perbandingan buat kita ya Allah. Gusti, komo Pak lamun meninggal dina Nasyul Ibad diterangkan Imam Asibli geningan anjeunna dongkapnya kanu janten seniorna ahli qiraat. Imam Asibli itu ahli tasawuf. Ibnu Mujahid itu adalah ahli qiraat. Ketika beliau datangnya, maka ku Ibnu Mujahid langsung anjeunna paana kohu dirangkul Ibnu Asibli, Bu. Terus waqabala baina ainaihi dicium tah ta'arna Imam Asibli. Imam Asibli kaget, Bu. Lima fa'ala bizalika ya Ibnu Mujahid, wahai Ibnu Mujahid, kenapa engkau melakukan itu? Saur Ibnu Mujahid, kaulah ngimpen